Pemirsa Tangerang Pasundan sejang ngadugikeun Iber sanesna naing saparantos pariwara anu bade midang. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Berbicara tentang kegaiban, sehebat apapun pengetahuan dan ilmu manusia, teknologi yang mendukungnya tidak akan pernah bisa mengungkapkan tentang kegaiban. Mafatihul ghaibi khamsun. La ya'lamuhun. Bismillah hamdi ngawitan. Kanario, kanario. Ayang cek dong, cek dong. Ayu gelumbira, urang suka bunga. Soka taji. Sentra Penegakan Hukum Terpadu atau Gakumdu Jawa Barat ngawengku tim Bawaslu Kejati Katut Polda Jabar secara resmi mitembeyan pagaweanana timimiti poe Salasa. Satu tas diadegen poe Senin pasasore di Jalian Asia Afrika Kota Bandung. Eta tim teh bakal nalingakeun panyalimpangan dina prak-prakan pilkada kalawan Walatra tahun 2018 di Jawa Barat. Minangka tarekah pikeun nalingakeun indikasi panyalimpangan dina Pilkada 2018, Bawaslu Jawa Barat ngadegkeun tim Sentra Gakumdu poe Senen pasasore. Eta tim teh bakal digawe di saban partai politik anu ngalakonan mahar politik tur bakal nalingakeun mangpirang hambalan dina Pilkada. Prak-prakan panalingaanana dilakonan tim mimiti verifikasi katut pendaftaran, kampanye, pemungutan suara, katut perhitungan suara, tepika rekapitulasi hasil suara. Pangna kitu eta hambalan pilkada teh gede potensi panyalimpanganana. Ketua Bawaslu Jawa Barat Harminus Koto nembrakeun, eta tim teh geus bisa mimiti digawe, ngaliwatan panalingaan subtahapan pilkada anu biasana rea panyalimpangan pemilu. Karena di dalam tahapan subtahapan itu ada saja pelanggaran-pelanggaran pidana pemilu. Semisal kalau memang dalam tahapan DPT, jika ada seseorang menghalang-halangi hak pilih seseorang, itu kan masuk pidana. Ya, menghalang-halangi lembaga penyelenggara pemilu melakukan tugasnya, itu kan. Tim Gakumdu anu anyar diadegkeun teh sayaga 6 pelaporan panyalimpangan ti masyarakat, turta bakal ngelakonan verifikasi panyalimpangan boh anu sifatna administrasi, boh kode etik dina prak-prakan kampanye. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.